Rere amat ya lemburnya. Eh, cungur. Hadi siap. Mang siap gegero ai. Hadi ye, Be. Sekarang negro. Berarti mana siap? Cai ngutus meeting. Hah? Meeting. Penganggurannya meeting. Pengangguran ku mah ngutek kuas di rumah kuas sia. Nganggur bae. Belagu amat sia. Emang sia di mah sia boga naon gitu. Toronton tuh ya genep. Lah, Toronton nusa, nu batur ta mah. Teh sia nyaho ka dieu lah. Palagaan bae sia jangan. Aing nanya bener sia makin motor aing teh. Motor mana? Nu wasiat. Eh, motor gitu di tangan. Enggak, motor gitu piceun. Motor geus mulai nu hayangeun. Naon di piceun motor aing? Heeh. Sia eta ngomong sia baroka, eta motor rangnyaos sia tahunan bara, eta motor wasiat hiji-hiji na moal aya di dunia. Gagah banget sih ngomong gitu. Tos kos cam carang gitu geus tara di Paraban mah setang mah geus leulitik, geus teu betah. Haram jadah eta ngomongan sia. Sia lamun teu nyaho geus ulah ngaledek aing geus kitu dah. Lagi geus teu penting ngomong sia mah, geus teu penting ngomong nu duitan mah. Belagu sia banyak. Ah, motor buruk di teteangan sia. Tolong sia. Ditu lah. Lah, motor buruk. Budak belagu amat main motor aingnya. Aing nanya bener-bener motor aing kemana. Akhirnya amat ya gardunya. Balik aing lah, sperio bu. Aduh. Si Peri kemana adenya? Haram jadah si Eta. Kamari mau ngomong ke aing. Hayu cina tayangan motor wasiat aing. Tayangan ku aing ewe. Duh hangki ihnya. Ah diri tu hangki ya. Numpang-numpang orang dia ya luki ih. Ngomong kaganggu maaf bae lah. Alhamdulillah. Lamun geus ki mapan ngeunaan. Ih. Eta naon anu timbuyan ku sawitnya? Ban motor. Siga motor. Tapi motor sahanya. Coba ah. Asa kenal tapi aing motor nama ieu. Motor wasiat aing. Alhamdulillah motor wasiat aja pagi. Saya nyebutin motor aing. Haram jara doang cuy. Tangan kau yang gila mana? Yang teh kalian nanaun kau yang tangan. Awas kau aing. Siang kemana bae, aing tilu poe teu bisa sahur, aing siap bae, mikiran siap teu bisa sehari aing. Saya nak balik. Ulah ka jauh makanan nya aing siap bisi langit teh deuh. Dari di tangannya saya amatnya. Cicing dirinya. Wasiat. Awas yang gak jauh deh. Aing akan usip peri lagi dong. Peri kemana ini ya? Nangis sehari gitu. Per. Peri. Woi. Peri. Pasti dikunci mah ya. Ah, naik bayangin. Eh. Tolol anak dia main lewat anak. Tolong lu. Budak ya, apa nggak sebenarnya sehari gitu? Peri, Per, Peri, woi, udah, untuk udang dibom deh, woi, woi.
Naon sih siap puting-puting jilu jam ge. Pen. Naon. Aya kabar berita ya. Kabar berita sarua bae kehen. Mas sarua. Sarua. Ya. Motor wasiat aing ketemu, Per. Bodo amat. Ih, segitu amat terpedulin ka aing. Tunduh aing lah. Siapa baturan aing? Ayang ngobrolin si ayu. Terus geger diuk lah dirinya tah. Di mana? Tah bangku. Ayo. Siar ke mana, Di? Ke dia. Diuk dia mah. Kapan cai nginum ayang nginum? Haus. Terus geger diuk lah, Be. Aing oke lah. Peri, ini lama coba cari gue. Tolol amat. Yo, Cesia, dek sabar si Rukna. Ayo dek sabar, penaus, tolol. Nah, gitu. Nah, saya tunduh aing. Ayo sana nono Peri. Mari cari menisa kieu. Hepan ke locek daun, ge orang mah kudu ngirit ka BG, cai mahal. Locek daun ya locek daun, tapi si mere cai emang naik sirem tolol. Eh, geus keur inum si sakit kuing dibere lah. Eh, kepet loh ing. Ah, sayang diuk. Geus dirinya tanang tung ituan rumah. Belagu sih ya, menantangin masih ya, tolol. Nang cek dia. Puting-puting. Nang cerita ing. Cerita naon? Angin keur seneng. Terus motor wasiat ketemu. Eh, sih seneng teu? Enteu. Haram jadah sih Peri lain ngadukung apa baturan tolol. Naon motor buruk itu diseneng-seneng lah. Buruk-buruk sih sok mawa. Oh, nama. Bolon. Macit mah. Yuk, urang ka macit, geus di macit urang. Geus ngaji, mun geus ngaji urang ngopi, balik deui ka aing hayu. Pet. Peri. Ih, si jadang si eta. Tolol. Biar jangan kita di dong jelma gelong bersorangan. Bolon, bolon.